Bismillahirrahmanirrahim. Masih kene ngajelaskeun kana sifat wahdaniyatnya. Jadi kamari itu udah beres sifat wahdaniyat anu fidat jeung sifat bahwa Allah taala wahdaniyat dina zatna, wahdaniyat dina sifatna. Tinggal lainna katiluna wadaniyat fil af'al. Hartina fil af'al itu pirang-pirang pada melan. Nah, tina fil af'al ieu akur seperti kun kamari itu aya mutasil aya anu munfasil. Ya. Berarti masing-masing ngabogaan harti masing-masingnya. Nah, kumaha hartina anu mutasil? Wadaniyat fil afal anu mutasil hartina Allah seueur damana. Adegan deui. Wadaniyat fil afal anu mutasil hartina Allah seueur damana. Kulantaran Allah serdamana maka ieu hiji ieu anu fil af'al mutasil ieu mah henteu kawahdaniyat. Degan deui. Anu wahdaniyat fil af'al anu mutasil ieu mah henteu kawahdaniyat. Hartina henteu kawahdaniyat teh hartina wahdaniyat teh pan hiji, ya. Lamun teu wahdaniyat leuwih ti hiji. Sabab damana Allah henteu hiji. Damana Allah loba. Allah anu ngarizkian damal Allah. Allah anu ngahirupkeun jelema damal Allah. Allah anu maehan jelema nya yuhyi wa yumit ngahirupkeun jeung anu ngamaotkeun itu damal saha? Damal Gusti Allah. Allah damalna seueur teu naon teu hiji. Mata dina eta anu fil afal anu mutasil itu mah henteu kawadaniyat. Nah maka engke lamun dijumlahkeun kabihanana panceuk kamari aya genepnya fil afal 2, fil sifat 2, fil zat oge 2. Itu kabihanana wahdaniyat kecuali hiji nyaeta fil afal anu mutasil itu henteu wahdaniyat. Hartina henteu wahdaniyat teh ta'adud ming bilangan. Hartina ta'adud nya loba teh. Jadi damal Allah itu henteu hiji loba. Kumaha we saha urang? Cing urang loba teu pagawean urang. Loba lain hiji. Ti mimiti sare pan naon? Pagawean. Pilu pan pagawean urang sare. Hudang geus pagawean deui. Init ka WC lumpang geus pagawean deui. Wudu pagawean deui. Salat pagawean deui. Mandi teu geus sabaraha pagawean. Ya, geus genep tuh. Can sarapan daharna, can meulina, can nyieuna, can masakna, can nginumna, mawana ka daharat itu pagaweanmu kok. Coba ku orang bilang ti mimiti ayeuna udang sare nepikeun ka peuting sarde pagawean urang sabaraha hiji. Bakal leuwih ti hiji, bakal leuwih ti 10. Wadaniat teu pagawean urang. Manteu Pak. Loba pagawean urang. Sugan pagawean urang hiji naon? Sare, terus we sare abu naung. Kitu teu? Henteu. Itu pagawean urang geus naon? Geus loba pagawean urang oge. Komo lamun damel saha? Gusti Allah. Itu leuwih loba tibatan damel saha? Damel urang. Gitu. Matak dina fil afal anu mutasil Gusti Allah ieu henteu kawahdaniyat. Sabab Allah seueur naonna? Allah seueur damana gitu. Udah hiji tanya anu naon? Fil afal anu mutasil hartina Allah seueur damana. Ayeuna hiji di terakhir ya. Fil afal anu mutasil. Nu kumaha fil afal anu munfasil? Lamun anu munfasil tingali kana kitabna aya
Nah, dina kitabna aya wa ma'nal wahdaniyati fil af'ali annahu laisa li ghairihi fi'lun min al-af'ali. Nah, ieu makna ieu teh nyata fil af'al anu munfasil. Mereka deui. Tingali kana kitabna wa ma'nal wahdaniyati jeung ari maknana wahdaniyat fil af'ali dina pirang-pirang damalna annahu sanyana kalakon jeung tingkah laisa eta henteu aya di gairihi salian ti Gusti Allah naon fi'lun pagawean minal af'ali tina pirang-pirang pada pagawean. Hartana kieu. Karena ieu teu aya anu ngagaduan tapak damel kecuali Gusti Allah. Nah, berikan deui. Ieu makna wahdaniyat bil af'al anu munfasil. Hartina teu aya anu ngagaduhan tapak damel kecuali Gusti Allah. Kada ieu kudu ngajadikeun i'tiqad. I'tiqad teh nyata keyakinan. Engke lamun gagal dina ieu kabehanana dina wahdaniyatna otomatis jelema teh bakal kafir. Dengan deui. Ya. Gagal dina wahdaniyat fi dzat bakal kafir. Misalna dina fi dzat ya. Fi dzat anu mutasil Allah henteu ngarangkepkeun tina pirang-pirang juz. Lamun aya jelema ngaitikadkeun ngayakinkeun bahwa Allah ngabogaan juz itu geus gagal dina wahdaniyatna dan jadi seorang mukminah. Gitu. Jadi gagal dina ieu kabihanana maka can sah seorang mukminah. Engke jadi lamun teu mukmin berarti naon? Ya kafir. Ya sebedakan dekadenya. Jadi ieu hartina anu fil afal anu munfasil henteu aya anu ngagaduan tapak damal kecuali Gusti Allah. Eta teh meunang Gusti Allah. Apa tapak damal? Tapak damal teh asar tina pagawean nu kitu ngaranna tapak damal. Tiap pagawean pasti ngaboga naon? Asar. Aya naonan? Aya tapakan. Nah, nu kitu ngaranna tapak damal. Gitu. Asar tina pagawean. Contoh, hoer dahar, ya, makan, apa dahar mah. Cing aya asaran teh tina dahar. Aya naon asarna? Jadi ta eta teh ngaranna asar tina pagawean nu kitu ngaranna. Gitu. Tiap pagawean pasti ngeboga naon? Asar. Ketika ayeuna urang ngaji merhatikeun urang teh kana ngaji teh. Nah, engke bakal aya asaran. Naon asarna teu ngaji? Ngerti, faham. Tah itu asar teu ngaji. Kumaha lamun ngajina nunutan? Mun khusyuk teh tungkul, pek teh tibra. Bakal aya asaran. Ya moal dada mana oge kumaha? Eueuh gitu. Ari ngaji teh kan kudu naon? Hiji kudu merhatikeun, dua kudu nyepeng naon? Nyepeng pensil, nyimpen pulpen. Anu teu kaharti naon? Tuliskeun. Nah, itu sapertikeun gitu. Sebaliknya deui nya. Jadi teu aya anu ngagaduhan tapak damal kecuali Gusti Allah. Contoh deui. Misalnya ayeuna khoer ngajadikeun dokter. Dokter khoer. Nah, di mana-mana dokter berarti gawena tukang ngubaran. Ngubaran anu panas tiris diubaran ku dokter. Anu panas dingin diubaran ku dokter. Anu lieur diubaran ku saha? Ku dokter. Pagawean dokter gitu, Pak. Anu buduk santri diusap ditiup pagawean ustad dokter. Itu aya asaran aya.
Ketika ku dokter diubaran jadi naon? Cager. Tah itu asar teh naon? Ubar. Ketika ayeuna rubah, ayeuna khoer anu asana ngajadikeun dokter jadi ustad, rubah jadi ustad. Misalna ya. Aya nu gering ditiup naonna panyakitna jadi naon? Jadi cager. Aya teu asaran tiup khoer. Aya. Anu asana ayeuna aya panyakitan ditiup khoer. Langsung naon? Cager. Nah, itu ngaranna tapak damel. Aya naonna? Aya asaran. Nah, ieu asar ieu teu aya anu ngagaduhan tapak damel kecuali Gusti Allah. Dengan ieu teu aya anu ngagaduhan tapak damel kecuali Gusti Allah. Kumaha lamun direbut ku makhluk? Iya tapak damel tapi tapak damelna kurang diyakinkeun ku makhluk. Ku urang atau ku batur atau ku ustad atau ku dokter bahwa kafirun. Nah, kada ieu. Ieu i'tikad seorang mukmin sapertikeun kitu. Walaupun ayeuna jelemana seorang Islam tapi kaitikadana salah, maka laisa bimu'minin lain jalma anu iman. Andai-andai. Sok loba ayeuna seorang muslim gagah dina kaimananana, nyata gagah di dieu. Gitu. Salah itikadna, salah keyakinanana. Contoh pertikeun tadi. Misalnya ayeuna deden gering, datang ke dokter Hoer. Dok, saya mau berobat, cek saha deden. Kenapa kamu mau berobat? Sakit teu gering matak berobat oge. Nah, geus kitu diubaran ku saha? Ku dokter Hoer. Nepikeun ka ieu deden anu panas dingin jadi naon? Jadi cager. Nah, cek deden kumaha? Cek deden teh urang cager gering. Anu asana panas tiris jadi naon? Jadi cager. Ku saha cagerna? Ku dokter Hoer. Nah, menang nyebutkeun dokter Hoer, menang tapi teu meunang ngajadikeun i'tiqad, teu meunang ngajadikeun keyakinan. Lamun ngajadikeun keyakinan bahwa kafir, maka jalma eta kafir, maka deden kafir. Lamun ucapanana aku rejek esihatena. Gitu. Jadi kudu bisa beda antara lisan jeung hate, kudu beda. Lisan mah keur ngomongkeun syariat, hate mah keur hakikat. Hakikat kabehanna ge ku pangeran. Ana po lisan bebas hei, tapi hate ulah ngiluat. Lisan arek cagerna ku khoer hei, tapi hate mah ulah dieuseun ku khoer ku Gusti. Ku Gusti Allah. Lamun hate lisan pek urang nyarita bawa cagerna ku obat. Urang lieur ngadahar oskadon, cager ku oskadon. Hei nyarita kitu tapi hate mah ulah naon? Ulah ngiluat. Gitu. Lamun hate ngiluat bahwa kafir, maka hukumna naon? Kafir. Kafir didinya ngilangkeun wahdanatun apa pangeran. Gitu. Tagaga dina wahdanan fil naon? Fil apa? Gitu. Jadi deh. Tah ieu anu kudu kurang dibeberes hate urang teh eta. Gitu. Atawa koma ayeuna lamun asyarat tentang khawarij. Apa khawarij? Khawarij adat. Khawarij adat itu anu ngabedah kana adat. Anu ngaruksakan adat. Biasana ieu anu sok ngagugulung kieu teh ustad. Gitu. Sabab di seorang ustad, seorang ulama, seorang kiai biasanya sok aya ngaranna maunah, lain karomah. Lamun karomah mah ti saha? Para wali. Lamun maunah ti jalma anu naon? Anu saleh. Ke bakal aya karomah-karomah, lain karomah keistimewaan atau khawarij lil adat. Anu ngaranna mukjizat itu ngaranna khawarij adat. Ngan mukjizat ieu datangna ti para nabi bicara Rasul itu ngaranna khawarij begitu ngaranna.
Sapertikeun Kangjeng Nabi bisa ngabelah bulan itu ngaranna khawarij. Bulan dibelah. Kanjeng Nabi bulan langsung naon? Belah. Geus kitu naon deui? Nyemung deui. Cobaan khair peuting bulan. Itu belah. Ku Kanjeng Nabi mah kitu belah. Gitu. Itu naon ngaranna? Itu ngaranna khawarij. Gitu. Khawarij lil adat. Anu ngabedakeun adat, anu ngaruksakana kebiasaan adat teh. Atawa kieu khawarij teh. Adatna peso. Adatna itu osok ngaraheutkeun. Lamun digesekeun kana leungeun, maka leungeun bakal kumaha? Bakal getihan bakal luka. Tapi khoer mah henteu. Peso ieu leungeun khoer. Biola eta mah peso. Tak dikitu-kitu teh kunaon? Terageun. Wah, jago cek khoer. Nah, anu kitu ngaranna naon? Khawarij. Kitu ngaranna khawarij. Khawarij ada tuh kitu ngaranna. Anu ngabedah kana ada. Atawa contoh deui. Sapertikeun ayeuna seuneu api. Itu kan watakna seuneu itu osok naon? Sok manaskeun. Seuneu itu ngajadikeun panas. Seuneu atawa bensin kurang sunut. Suluk urang kana seuneukeun bakal kumaha? Panas. Tanu itu ngaranna adat kebiasaan. Gitu. Bisa teu panas, bisa bae. Curug koer dikana bensinkeun anu hurung. Tingali itu deh. Kuat curug urang mah diduruk oge cek koer teh. Tanu kitu ngaranna naon? Khawarij lil adat anu ngabedah kana adat. Erek tapak damel tina adat, erek tina khawarij tina adat itu damel Gusti Allah. Gitu. Rek damel tina adat, rek damel tina khawarij itu damel Gusti Allah. Contoh deui. Biasana ajengan ngubaranana ku cai. Ya. Rek panyakit naon wae ubarna naon? Simpel hanya cai modalna. Misalna ye deden lamun tadi lieur ka dokter ayeuna mah lieur teh datangna ka ustad. Deden lieur pusing cik deden. Minta cai ka ustad hoer. Mawa cai ka ustad hoer. Geus kitu dikumaha? Ditiup ku ustad hoer teh. Bismillah. Wah. Numkeun. Geus kitu diinum ku saha? Ku deden anu asana lieur jadi naon? Cager. Tanu kitu ngaranna khawarij. Naon sababna? Sabab cai watakna tara nyageurkeun. Watak cai mah nganaon? Nyegerkeun. Jadi naon? Jadi seger. Ketika orang ayeuna leuleus, ketika orang ayeuna haus, terus nginum cai jadi naon? Seger. Itu watak cai nyegerkeun lain nyageurkeun. Da anu nyageurkeun mah watak teu naon? Obat. Talamun obat osok naon? Nyageurkeun. Nah, itu mah adat kebiasaan. Lamun nyageurkeun tina obat. Lamun nyageurkeun tina cai, itu ngaranna khawarij. Erek cager tina obat anu adat kebiasaan. Erek cager tina cai anu sifatna tadi teh ya khawarij adat itu kabehanana dua-duana damel Gusti Allah. Maka lamun aya usad ayeuna ajengan den cager ceuk saha teh ceuk khoer teh cager atuh ku urang dijampena oge ceuk khoer teh. Meunang ngomong kitu meunang tapi ulah nepikeun kana hate eta khoer. Lamun ngomong kitu aku di jeung hate maka ieu ustad khoer kafir walaupun seorang ustad. Gitu. Termasuk dedena, termasuk pasienna, ya deden anu geuringna
ketika ditanya ku batur, ditanya ku Ibnu, dan cager lieur teh, cager. Kunaon? Tuh ku ajengan hoer hebat. Nyun kencai ditiup, diinum langsung orang cager, cik Deden teh. Hebat Ustaz hoer. Nah, menang ngomong gitu, menang. Tapi ulah nepikeun kana naon? Hate. Lamun nepikeun kana hate, iya Deden. Anu ngajadikeun pasienna bahwa kafir hukumna naon? Kafir itu ngilangkeun kana wahdaniyat pangeran. Itu micin kana damal Gusti Allah. Gitu. Hade. Jadi balikan di kabeh damal makhluk itu damal Allah, damal Gusti Allah. Lamun kurang di aku, urang ngarebut kana damalna Gusti Allah. Contoh deui. Lamun urang boga pagawean, diakukeun ku batur, kumaha perasaan urang? Ngeunah teu? Teu ngeunah mana itu? Urang boga pagawean teh geus kitu dikumaha? Diakukeun ku batur. Ngeunah teu? Teu ngeunah mana teh? Hoer sapu di bumi akang. Sasapu ngepel bersih pokokna mah eta imah teh dibersihan ku saha ku hoer gitu. Datang Deden geus kitu aya akang ieu saha nu beberesih Deden nu beresih kieu abi Kang cek Deden teh. Nah padahal ada bersihan ku saha ku hoer cingeunna teh hoer nya teu ngeunah piraku meunang urang diakukeun ku saha ku Deden. Nah, anu kieu ngaranna ngarebut tapak damal. Tapak damal kitu ngaranna. Ta urang lamun teh mah ayeuna boga asar pagawean, tuluy diakukeun ku urang nu kitu ngaranna ngarebut kana apana Gusti Allah. Matak lamun urang ada jadi seorang pengobat, seorang ngubaran, maka kudu bener heula dina wahdaniyat. Komo anu sifatna khawarij. Gitu. Komo anu sifatna khawarij anu ngabedah kana adat kudu dibeberes naonna hatena beberes wahdaniyatna beberes besi kumaha besi ngarebut kana damal Gusti Allah ieu naon bahaya gitu. Kaciri teu salahna teh kaciri ieu masalah itiqadiyah masalah keyakinan. Salah dina keyakinan teh kaciri. Tapi lamun salah dina pagawean kaciri. Salah pagawean bisa aya anu benerkeun jeung salahna teu fatal. Tapi salah dina keyakinan wah ieu fatal naonna. Resikona fatal. Mata cek tadi bahwa kafir hukum naon? Kafir. Gitu. Jadi deh. Ya. Atawa tinggal ieu dina sarana aya kesimpulan anak di nasarana tinggal di nasarana ayat besi mana henteu percaya ku Imam Nawawi dijelaskeun deui dina kitab ieu ulah cek urang cek Imam Nawawi dijelaskeun walhasil tinggal kana kitabna aya di nasarana walhasil annaman itaqada ayat lamun dina kitab ieu mah halaman 5 didinya ayat titik segede jebug titik badag di cirian supaya diperhatikan wal hasilu anna man itaqada anna al-asbab al-adiyah ayat itu ya wal hasil jeung ari kesimpulanana anna man sanyanya ari jalma itaqada anu ngaitikadkeun atawa anu ngayakinkeun itu si jalma annal asbabal adiyah sanyanyana ari pirang-pirang sabab adiyah teh sabab adat kanari sapertikeun cenah wasikin sapertikeun peso wal akli sapertikeun dahar wasyurbi sapertikeun nginum tu asiru etat napakan
eta tapakan itu anu kabeh fi musabbabatiha dina musabbab itu anu kabeh kal hirki sapertikeun ka duruk. Nah, ieu berarti sabab dina nar. Seuneu itu bisa duruk. Wal qat'i jeung bisa nekteuk ieu tina sikin, tina peso. Peso bisa nekteuk. Wa syab'i jeung naon? Warag. Ieu asar tina dahar. Ya. Tapak dama tina dahar ngahasilkeun kana syab'u. Wa ra'yi hartina seger. Ta ieu mah hasil tina syurbi tina nginum. Nah, lamun jelema ngaitikadkeun bahwa kaduruk ku seuneu, kateuk ku peso, warag ku dahar ku sangu, sager ku cai, nepikeun kana hate, fa huwa kafirun bil ijma', maka eta jelema kafir kalayan ijma'. Ijma' teh sepakat kabeh ulama eueuh anu ngabantah eueuh teh. Jadi lamun urang ayeuna ngaitikadkeun ikad di bahasana itikad lain ngomong tapi itikad itu pagaweanan berarti hatepan lain omongan lain caritaan ieu itikadiyah ieu keyakinan. Jadi lamun urang yakin ayeuna kaduruk ku seuneu bahwa anu ngaduruk teh seuneu bahwa anu motongkeun teh naon sikin peso bahwa anu nyebeukeun teh nya dahar anu nyegerkeun teh naon nginum bahwa kafir itu hukumna naon kafir. Terus kudu kumaha eta mah keur bahasa unggul ieu mah keur bahasa unggul anapun hate teu meunang ngiluan eusian ku Gusti Allah kitu. Orang bisa nyebutkan bahwa ayeuna panas kunaon geuseuneun bisa. Tapi ulah nepikeun nembus kana naon? Kana hate. Ulah nepikeun kana hate. Lamun hate ngiluan fa wa kafir bil ijma' itu hukumna jalma nu kitu kafir kalayan ittifaq. Tidak. Lamun ayeuna jalma ngaitikadkeun bahwa dahar bisa nyebeukeun kunaon mana sabeuh udahar ku sana meunang ngomong gitu meunang tapi ulah nepikeun kana hate ulah nembus kana hate lamun nembus kana hate eusina sapertikeun anu diucapkeun ku urang bahwa kafir hukumna kafir ngarebut afana pangeran jadi tah ieu wahdaniyah teh sapertikeun kitu. Iya jelema loba nu gaka dina sifat wahdaniyah fil afal anu munfasil. Pabalatak kitu matak di ngaranan ilmu tauhid sebab jelema loba salah, loba ti kosewat, loba ti soledat tina wahdaniyah. Ya. Nah, maka kurang kudu diperhatikan masalah itikadiyah ieu nya keur ngebentuk seorang mukmin agar ngebentuk jalma anu mukmin. Nah, jadi kudu hati-hati dina masalah itikadiyah nya geus lah sakitu heula sementara nya dibalikan deui bahwa wadayat fil afal anu munfasil ieu hartina teu aya anu ngagadoan tapak damel kecuali Gusti Allah. Simpulna urang kudu bisa ngabedakeun antara ucapan jeung eusi hate urang. Ulah sama ulah akur. Lamun eusi caritaan urang akur jeung hate urang ieu anu ngadudukeun bahaya. Laisa bimu'minin lain jalma mukmin anu kitu. Seorang mukmin mah bisa ngabedakeun antara lisana jeung naonna jeung hatena beda eusina. Hatena dipinuhan ku Gusti ku pangeran. Lamun lisan bebas rek ngawangkong naon oge. Heg. Lamun naon mah lisan intuna kudu beda antara lisan jeung naon. Geus lah.